Pasti pasti. Si Pegi teh goblok teh. Ternyata teu moal bedog. Kehed pace anak aing di si bule teu ngabejaan nih. Aing ge wani amun teu moal bedog mah. Kitu ku aing teh. Anjing. Cedra kenali Musa goblok. Iya mah euy. Iya ya. Nasibna jadi jelema teu boga teh dah. Ripuh ku nu beunghar dijajah. Jeung ngarakan digoblok teh nu beunghar teh nu teu boga teh duh. Ngarapsu aing. Ripuh. Diledek nu beunghar teh hate euy. Menangis pokokna mah. Ah. Ripuh aing balik ka imah molor. Aratu ripuh Ali Musa teh. Tetepna emutna sorana serina baeudna tawale deungdeun. Ah aing jam euy, jam sabaraha ieu nya? Si Olan ieu mah dibawa ka mana jam ieu? Lan. Aku ada lima, rupa-rupa warnanya, meletus balon hijau dar. Atuh Olan nyanyina ulah eta wae. Oh nyanyi naon atuh leh? Lagu nu keren lah. Anu ngerok? Boy band. Siap lah. Kumaha nyanyina teh apa podi? Balonku ada dua. Anu bieu mah. Iya mah ada dua balonnya. Oh, beda deh gitu. Heeh, sok. Balonku ada dua. Rupa-rupa warnanya. Merah, kuning, dan hijau dor. Lan, lan. Ka mana si Olan teh? Tadi teh di teh ulin di si kehed oleh. Lah si Olan atuh da ngalobokan wae. Oleh. Ka. Jadi ieu Mang Kelu. Lan. Olan. Naon, Bah? Si keur naon? Ya, anyangan jeung babaturan, Bah. Baturan saha ieu asa anyar si oleh lain. Kenalan geura geura. Anjir. Lan. Is. Tampan teu, Bah? Tampan teu? Tampan geus ke baskom. Ulah kitu ka budak batur teh. Budak batur. Bapak nama jeung indungna mah ganteng. Budak olan we. Batur. Nyan naon, Bah? Gogoroan, Bah. Lain rek naon rek naon sia teh. Aduh. Nya naon, Bah? Naon-naon ngapalkeun. Oh, ngapalkeun pan ya. Ngapalkeun lain kikituan. Tuh gombae, Bah, tambah kesel. Nya. Sia jeung dicoket. Emang naon kitu, Bah? Sia teh, abah teh beunghar teh ti dieu. Oh, Mi teh boneka ajaib. Oh, aya jurigan. Oh, kitu. Heeh, baru mah ku abi di bawah jeung babaturan mah teh tos kenyahan. Bah? Pan ieu. Si oleh. Heeh, siap siap. Wah, beja-beja. Siap siap. Haji teh ukur kena hungkul. Oh, heeh. Saya nyaho mah. Heuh. Heeh. Urang mah geus indit ngala cai. Ya. Ayo. Mawa emera ti mah hiji Ayo urang ngala cai. Bawa eta bawa. Mana eta? Ieu kan ngoprek wae atuh. Teh ngala cai tong teuing rek ngapalkeun maneh. Heeh. Rek ngala cai heula mah urang. Heeh, heeh. Kade pinuhan nya. Kos nu gelo abah mah mere emeran gede kieu. Emang cukup itu, Bah? Mikir atuh pakai otakan meureun. Ganti ku emer. Siap, siap, siap. Siap. Jik, urang ngala cai lah nya banyak. Mut, atuh abah nya. Saya teh, wah nampaknya kasoan ulang ngegel heuh. Kadungungan sia ngegel. Aing mah diparaban. Cicingnya cing bager. Di eta. Kanan. Awas ulah wani-wani ngegel deui. Ciumnya. Siapa boneka ajaib. Hasilkeun maneh teh. Euy, cicing kita. Cing bager. Imut eta boneka. Mun teu boga boneka eta tinggal rek kumaha dewek euy hirup. Untung meungi boneka eta ah. Mak, kunaon mak? Jombrang-jombrang kena cowok batur. Kunaon kunaon yang smackdown teh nya kan. Aing kerja anggar teh carape teh dah. Cowok batur atuh dah. Cing, Bi, nganyuk ale-ale lah. Nganyuk mah dibere. Oh iya mah nganyuk teh tapi ka sawal, bae lah. Nuhun Bi nya. Aing minum aing. Goblok carape sia teh goblok teh tanya. Goblok teh aing carape tuh nya tanya. Tapi Tuh, geus itu si Olan teh ngalacaina. Kagoler heula anjing di sakedeung nya. Si Olan mana yang ngapalkeun? Oh iya. Ayeuna teh tanggal 12 beureun. Anjir. Garajihan beureun nu kariswin nu kamari. Ah, semua minjem duit atuh beureun ka aing teh. Kalau belum duit. Bere aing teh kabagehan atuh nya. Padahal mah da aing ge hayang atuh dibere mah. Kalah si orang. Tunggu aing. Ah, boleh pada sakedeung mah ya. Lain si Olan. Ah. Ah. Kudu ngarit dia teh. Merana lah deketing atuh. Oh no. Nah. Kalangku ada tiga. Kalangku ada tiga. Rupa-rupa warnanya. Meletus balon hijau. Dah. Makhluk mana teh sekarang kan? Bangku ada lima, aku ada lima. Ada tilu gitu. Geus ngadon kikituan. Het. Naon, Bah? Sia teh lagi ngapakeun tadi ku aing titah naon? Oh, boleh kita maca. Nah, atuh bedah Kapan gituan. Abah beda bebeja teh keur sare abahna. Poho deui, Bah. Poho sarwana da jeung si Oleh mah, aing jadi gorengkeun wae. Aduh, Bah. Ulah kitu atuh, Bah. Bah, bah, bah. Ampun, Bah, ampun. Siap, Bah. Bro, Bang. Ya, geus disiapkeun ku Abah tingali. Mana, Bah? Eta mun tingali atuh. Oh, gantunganna euy. Ieu nya. Katingali. Kok? Kayak maneh mah si Olan heula. Bapak baca heula nya. Heeh. Kumaha disalin nya. Ini buku Olan. Ini. Ini. Oh, ini. Aisyah. Eta kacamata tak sing baleg makena. Sok, Bah. Nya di sakola teh diajarkeun nyanyi hungkul sia teh. Nyanyi hungkul ku guru teh tah. Saha guruna? Patulus. Patulus. Heeh. Oh, nu nyanyi ieu teh nya. Anu gajahku ada lima. Lain, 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 eta. Lain. Pokokna mah aya gajahan lah. Heeh. Pokokna eta lagu kenangan lah jeung si mama, abah oge. Sebenernya ya. Siap. Tong eja nya ari teh mah. Ku abah dibacakeun kumaha disalin nya. Ini buku Olan. Ini buku Olan. Ini buat belajar Olan. Ini buat belajar Olan. Pintar anjir. Karek diajarkeun ku Abah langsung pintar mah ya. Da kudu kitu, Bah. Heeh tuh. Ini kasur Olan. Ini kasur Olan. Buat tidur Olan. Buat bobo Olan. Aing teu salah deungeun naon bisa deui. Buat bobo Olan. Ari sia apal di mana eta bobo Olan? Apan dina ditulisna aya dinta, Bah, bobo Olan. Sok coroboh ting. Naon atuh, Bah? Anjing. Oh, aing salah nulis nih mah. Lain tidur Olan bobo Olan. Heeh, lain sia bodoh aing pintar. Abah mah kitu bebejaanana. Leh maneheun macana. Urang mah hayang modal heula. Siap, siap. Dagoan ieu mah. Sok ka Jang. 100 bener maneh, Han. Punten ku Abah. 100 kali neungeleun tah. Siap. Siap. Tong tegang atuh. Siap. Bismillah dah. Bismillahirrahmanirrahim. Si Olan jeung ngacacang ini ka mana bawa. Ini aku oleh. Ini Ibu Budi. Anjing. Teu salah aing. Oh, poek. Kacamata berenang. Bukakeun atuh saeutik tah. Ya gitu. Kacamata hideung atuh sia mah imah oge. Ini cing balik. Ini aku oleh. Ini aku oleh. Oleh ingin momobilan. Oleh ingin momobilan. Teu salah, itu naon salah ini? Bah momok bidan. Naon? Momok bidan. Ih anjing, abah gaya guys. Abah wah hayang wae. Tah, goblok betakeun bukakeun ieu tah. Momobilan. Momobilan. Tah kitu lain momok bidan. Aing ge hayang ngadenge momok bidan. Geus nya. Geus. Tungguan si Olan heuh. Nya, Bah. Akhirnya geus beres nya. Nya, nya. Sorry, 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 sorry ya. Geus salah. Ini aku oleh. Ini aku oleh. Oleh ingin momobilan. Oleh ingin momobilan. Pintar. Tungguan si Olan. Geus balik ti cai, tuturkeun Abah. Nya, Bah. Urang ka kebon. Nya, Bah. Abah boga tiangeun. Dagoan ka Abah di luar. Nya, Bah. Heeh. Mak, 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 mak. Ganengkeun aing teh karek ngalenyap goblok teh naon, Cek? Motor teh mah ada dijual deui ah, ada teu bisa nih. Kamari hayang motor aing rek dijual deui. Rek tukerkeun kana doma. Heuh, rek ditukerkeun deui kana doma. Rek ditumpakan doma nu maneh. Edek atuh. Haneut doma ge da. Heeh. Kembali ke tukerkeun deui we tuh di maneh teu bisa mah. Buru hanyat. Oh. Atuh ulun. Geus aya nama pan doma teh aya keneh hiji deui. Bantuan langari teh mah ka sawah lah. Hayu tuh mak. Engka deui motor eta dipok batur. Moal da di inyeum mah. Mak urang teh diajar motor di jaru dipalak ku preman. Ngacak gitu anjir ngomong maneh euy. Kapan keur alus? Anjing, kitu kitu. Heeh atuh. Di jalur. Heeh, di jalur. Ah, lamun aya bapak maneh mah. Heeh. Eleh preman ge kabeh ku bapak maneh mah. Masa ngaranna bapak urang teh? Tanyakeun ka lurah, ka camat ge daerah ieu arapaleun, eman bedog bapak maneh. Jeger wareman, riman. Ngeuning can balik-balik. Pan di Sumatera Utara di ditu kelak melak sawit ting melak cabe di ditu teh. Geus we nama urang ngarit bae preman mah nu ditu mah. Heuh tuh hayu mak. Ngarit maneh gelaan helm. Heuh atuh. Meh bule urang papanasan. Heuh. Ayo. Yuk. Ada lima rupa-rupa warnanya. Lalu ayo urang nyusulan siapa aja? Ayo tuh. Iya, kapan yuk? Ayo si saya kan siapa? Siap buru-buru tanah. Suku aing nyeri paderi euy, panas tuh goblok teh. Ih, mama ngomong nanti kasar. Mama kasar oge na sungut, na careham. Loba tuh jelema nu sumuhun nya sia teh. Ngomongna nya kulan sumuhun. Hatena mah garore, resep ngomongkeun batu tukangeun. Aing ye kieu-kieu oge. Goblok dek tulungan, lain ngajedog wae atuh. Ari mah cager. Tulungan atuh aing keur di baju teh hiji-hijina tuh. Heuh nya mah. Ketinggalan bapak sia deh. Ayo ngarit aing mau heula baju euy. Era aing kikian nya. Aing kudu modalna ku aing. Kalau udah rusak ieu. Ya mah kudu ceuk ngan garanti ah. Coba aing. Aing katuh sama modal tamu ieu. Yang tempat disadiakeun kudu disadiakeun ku aing ya. Lapangan pekerjaan sabaraha aing teh kadang teh. Aing geus sabaraha aing teh modal teh duit saeutik. Kamu loba cek aing mah. Da ngarti kumaha pamikiranna aduh kadaekna aing geus dimodalan oge. Duh. Si Olan si Oleh sama aing. Ayolah-keun deui. Jang ulah heula teh aing geus pusing nuhun. Heuh. Aduh teh. Dia di dieu aing ah. Harap jadi ge karek cingkurunyung. Eh si ku ngalilakeun. Mana anyangan lah bos yang babaturan? Anyangan teh tadi hayu lah anyangan. Iya babaturan ya bang ngajak. Heeh, da si Oleh mah ku aing geus dibejaan tadi oge tong lila Aisyah teh Oleh. Nya, Bah. Nya nya sia mah nya nya. Lupa. Beli beli kana naon dia ta? Iya mana menang di mana eta? Menang maling. Oh no. Si di penjara. Siapa sih ga si Pace wae jeung mana? Pulang paling ngadorowaksakeun wae kana kebon aing. Pulang ke kebon ah, ayo. Simisan apa? Ngeunah teu? Amis bah jalan. Amis. Deui teh itu si aya amis mah. Asup ah. Eh, asup kitu bah. Eh, jang oleh kumaha ayu. Jangan. Yuk, net. Eh, mama ngarit teh. Ngarit kanu kieu nih. Lu pakeher urang dengan naon atuh daun pupucukan cuk tai keur sia naon atuh. Nah, loba nang kapol. Heuh, suaranya pindah pucuk pucuk kawung tuh. Tuh, Cek. Pucuk gedang weh. Ayo tuh urang ala. Pucukna jang hakaneun sia, Cek. Heeh. Daunna jang doma. Heeh, tuh ayo. Aing bae naik lah. Heeh. Urang taikan Ayo. Ieu, Cek, bah. Ayo, coba eh. Kena tidak kena, bah. Mana ada gua di dinya tah? Heeh, siap. Jadi tihelian, Cek. Si anu bogana ngamuk. Tah. Tingalikeun. Naon? Ieu Bah kebon teh nu abah teh. Oh, Tingal itu teh ditu, ka ditu. Nu abah keneh. Tah ieu. Nyoho atuh. Tah ieu leh warisan jeung si Olan teh. Engke maneh lan. Abah aing teh atuh. Engke maneh lan. Bisi hayang kawin eueuh duit. Heeh. Jual ieu saware. Siap, bah. Jang nyandung 7 kali mah itu mah lihat. Nah, kade heuh. Ulah poho, tingali ka dieu atuh ka abah. Heeh. Ulah poho si Oleh. Kudu aya kaingetan ka si Oleh ya ka balad maneh. Heeh, pasti bah. Kan kudu udah jual mah Siap, siap. Kopi yang udah ka imah teh nya bere heuh. Heeh. Ayeuna mah maneh jeung tingali ka kebon. Heeh. Bisi aya anu kapol nu rek dipanen. Bejaan ke abah, Siap, tau alahan ku maneh keureun jeung si Oleh kuduaan. Wadahna mah disadiakeun di ditu tuh. Heeh, bah, rek ka kebon heula bah nya. Heeh, basa nu kamari pan hanca can anggeus. Bah, rek aja kontrol ka handap. Oh, kade. Maot ge euy ah. Boga pakaya lega kieu mah yeuh. Yo, gaya haja aku. Tapkeun ku aing mah aing na disiksa ka haja aku. Jang si Olan ditinggalan. Jik. Hari itu naon? Anjir. Si goblok masih pace. Kamari kalapa anjir anakna ayeuna inungna. Head. Geus ku codot di wae kamari codot anakna ayeuna ratuna aing harap jadi di eta codot tah kabina-bina sama teh digas ku aing anjing geus ieu mah yeuh. Aing keluar si anjing moal loba. Beja heula. Keluar ku aing sia moal beja heula. Anjing. Aku. Ari sia goblok kira ku dicacag mah ku aing. Anjing geus mau bedog di Jadi jelema teh. Goblok anjing. Si codot edan gedang aing. Anjing saya gedang samangka mana tuh aya gedang-gedang goblok. Gua kan goblok aing menang melak. Oh no! Hey! Goblok, anak aing si pasti kan dari awak dari goblok pasti. Hei.